Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, balik lagi nih di channel Ruang Lisan. Mungkin hari ini berbeda konsep ya. Biasanya di ruangan. Sekarang kita malam-malam nih. Nah, kalau malam-malam gini kan enaknya tuh nyerita-nyerita tentang yang horor-horor, yang serem-serem. Nah, kebetulan saya di sini ada teman-teman saya nih yang mungkin mempunyai cerita serem di kehidupannya. Nah, sekarang mau apa nih? Kita mau ini ya, kita sharing cerita aja ya. Oh, siap. Mungkin dari ini perkenalan dulu nih. Ini dari siapa nih? Kang siapa ini? Kalau saya sih sebenarnya Enggak kenal, perkenalan. Kenalan lah tuh. kenalan apa Perkenalan nama. Oh, Nama saha. Nah, Nama nama saha. asli, pasti punya nama kan. nama asli atau nama lilinnya? Nah, Lilinian. Aja gitu Nama- cerita horor nih. nama nah, yang jadi biasa dipanggil aja. Oh, dipanggil mah ya Jais. Kang Ijai. Kang Ijai. Sarang ieu nih jadi Kang saya teh. Ya bahasa Sunda banyak. Nya, Bisa Sunda bahasa we. Etot. Nah, Ya. di Sunda. Ya, jadi nama saya. Sunda. What is your name? Mana Ya. ya? Malur, aduh. Jadi sebenarnya loba sih di tiap daerah boga ngaran sorangan. Nah, emang di dia lah. Amun di dieu mah acong. Oh, ya, Terus? Acong. Amun di acong berarti Bandung Timur nya. Heeh. Amun geus mentas deui di Buah Batu terus nepikeun ka Pasteur ka ditu ka daerah mentas ka Cimahi. Beda deui ngaranna. Beda deui. Naon ngaranna? Ucuk. Ucuk. Terus Lamun keluar Bandung beda deui. Saha? Gitu. Itu. Jadi mangga sebut we Azmi. Oke. Asmi we nya. eta mah sebenarnya mah loba ieu utang pinjol anjing kitu mah. Loba ting utang Jadi pinjol. beda-beda sih ngaran teh. Loba ting ieu, loba ting Bang Emok gitu Nya ya. eta teh ngaranti balik deui. Kan dia rek cerita horor nih, lain rek komedi kan. Loba ting ngaran jadi apaan gitu. ameh Ibarat- tegeung teuing. Tapi ya geus mulai keung gitu. Ya, soalna kan bebengetan mana geus teueung. Kela itu horor. Jadi anu itu horor. Rek cerita horor. eta naon. Nah, jadi komedi. Kalau jadi guys. Di nu skrip lagi horor. Apaan kieu aya skripnya aya anu geus di-briefingkeun gitu pas praktek lain sing horeng rame kena improv ning improv. Oh, gitunya. Jadi Ieu mau anu keluar jalan cerita ieu teh. Jadi ayeuna caritana anu horor. improvna jauh teuing. Horor. Improvna jauh Iya, teuing. kopi bisa tiis satu uyup Sok. lah. Ieu. Kade ieu mah kopi jengat-jengat ieu kade. Kopi jengat. Cis lah. Gas cis kudu ningali beungeut. Emang kitu. Tapi Ningali beungeut lah karek nginum. Anjing beungeut siga kulub suuk oge sama aduh. Hayang nyari Balik. beungeut. Geus. Atas, Bah. Kopi naon ieu teu ngeunah kieu. jadi kieu Kang Jai. Nah, Macing. karena cerita ayeuna sok. Ya, kumaha pengalaman, Jadi pengalaman horornya lain komedi. Kumaha ieu? Akhirnya kan malam Selasa ya. Heeh, mam salasa. Anggap malam Jumat. Sebenarnya mah malam Jumat, tapi anggap we malam Selasa. Tah, Kumaha maneh lah. Ieu. itu Kumaha? itu teh hayang Kang Ijai teh Oh, budal pengalaman mistisna kumaha. ai pengalaman mistis masih loba sebenarnya mau dicaritakeun mah mah bisa resep ya. beres-beres ta gitu da ai kanu mistis pa kumanya entos janten saprovinsi nu pari itu malah janten teh Siga balad we nya. siga bala jadi yang penting mah orang datang sieunan dan itu mah ada berdampingan segala-gala ge Kamu gitu kan kan. dia di luar mayoritas orang Bandung. Hmm. Bandung masuknya para hiangan tengah oge Kang Iqbalnya. Para hiangan, para hiangan, para hiang. Para teh luhur, hiang teh yang tunggal berarti kan teh sakral. Tapi ya asa ngadangu para teh para di imah kitu Ya beurit. matak diluhurkeun oge para teh luhurnya. Lain para ge beurit. Hai anu eta mah Lain teh bisi para Anjir. ge beurit. internet atuh. Oh. Nggak bodoh Ieu keur anjir. serius ya. Sok. Enggak bodoh. Terus kena Cerita juri. bisi Cerita gitu. Para teh luhur. Lah cek eung teuing. Hiang teh transenden teh hubungan antara makhluk jeung si sang pencipta kita hiang transenden
Parahiang aya oge Parahyangan tempatna para rahyang tah si dayeuh Bandung teh pang disebut Parahyangan teh para rahyang. Berarti nasi cerita-cerita lampau masa lalu masih keneh melekat si legenda-legenda ada bikin ka ayeuna, bahkan si aura-aura ge mungkin tah naon aura teh. Aura teh penyanyi cahaya, aura teh cahaya. Tah bebeungetan urang mah cahaya mah dikeung gitu. Kurang cahaya gitu bisi aya ieu gampang atau diatur. Jadi komedinya tong ngabodor itu cerita jurig. Hei Tidak, ieu tanya besokan putih kanu aneh. Parahyangan eta ngaran Parahyangan anu sakitu mana tuh nya jero oge mun dibedah gitu. Jero jeung mistik-mistik nah tak meureun salaku orang Bandung salaku orang Parahyangan pernah ngalaman kejadian mistis lah anu pernah kealaman ku Kang Ijay Kang Iqbal ge ya nu boga channel bisi pernah pan Tapi teh kieu naha sih katalahna gitu kan nya ai orang Bandung gitu nya. Jadi sa Jawa Barat teh pasti misikna lebih kental ti siga orang Jakarta gitu. misik teh nah Mistik. oh Nah. mistik Mistik kieu atau mistik. Teuing naon anjir. nya eta mah Ngarti aing. Bapak-bapak jokes bapak-bapak mah teu ngarti aing. enggak di mistikna benten Kan ibaratkan kan tatar sunat teh jeung di Batu kota siga di Lemur Batur pan ai Jakarta ieu katalahna Jakarta Jawa Barat, tapi nah lebih kental di Jawa Barat jeung dukun diabadkeun di dukun santet, dukun nu sagala-galana pasti nareanganna teh ka tanah Sunda gitu ka Jawa Barat. Eta teh kunaon nah bisa kitu. Nah orang eta sugaan kunaon maksudna teh Nanya. orang Jakarta teh bisaeun jadi dukun apa kumaha gitu. da lain profesi atuh dukun mah Jadi nya Itu bisa jadi. bising gitu lain kan. lain profesi Nah, kan. lain ya mah lain masalah nanyakeun masalah dukun jeung kepraktisian di nu hal mistis ieu mah pengalaman Kang Ijay tadi teh mimiti opening teh nanyakeun derek eta aing teh Oh eta, cing jelas atuh aing ngomong teh. itu ge sarua nanyakeun derek eta pengalaman mistis di dinya naon jauh-jauh kana dukun Kok bae aku makan karolot well saya mah. Saya mengiring. Nu kieu. pengalaman misal urang teh pas keur poe anu fungsi euy Oh. mangihan kitu Ai kalau itu mah tuh loba sabar. Keur ulin ka mana terus teh aya gitu. Oh cari orang Jakarta tambung jadi dukun Cing, ayeuna bener-bener ya. Cing kumaha ceritana? Ai sabarna mah urang mah lain disebutkeun naonnya, disebutkeun teh nya anak gunung teh naon disebutkeun nya nu kitu teh. anak gunung Heeh, anak Bukit. gunung teh. Anak gunung emang gunung mah teu boga budak. tuh budak Dunuh lah kumaha Eta. aing bingung eta gunung. Anu naik ka gunung. Ya gitu. baru nusuk naik kan sok naik hiking, kan. sok pendaki hiking, pendaki hiking, Ah, besok hiking. pendaki cenah kan pendaki disebut. lah pendaki. Ayo orang masih sabana Tara mandi, asup ya, wae pendaki. gitu kan rek ulin ka mamana ge asup kan aya hiji babaturan nu ngajak ka gunung tah urang teh da panasaran da hirup urang mah jelema non panasarannya sagala-gala ge dicobaan tah cobaan lah ka gunung aya hiji gunung di Garut lah dibakeun hiji gunung ka Garut tah nyobaan we jeung babaturan teh tah naon naik teh naon sebenarnya trekking naon we. Iya sok ka gunung tah. Tapi mah ka gunung tara hiking. Gunung yang Ya pokoknya mah naik kembar pokoknya urang tanah. bari lagi. Naik nanti jam 12. Berang. Peuting. Penting. Di mana eta teh? Moro isuk-isuk benernya di jadi puncak. di luhur teh isuk-isuk lah. Di mana eta teh di mana? Ningali Gunung naon? ieu Gunung nya. naon? Ayalah gunung Guntur. Oh. Di Masih di Garut. Jawa Barat Ya, ya? Jawa Barat Iya, dah. nya, Jawa Jauh Barat. ting mah ada Ongkos. iya Ongkos anjing tuh bukan duit. Soalnya kelucu-lucuna hariwang kolot. Tah, Terus naik we jam 12 teh jeung babaturan teh nya. lobaan Da eta urang teh mah, lobaan. Lobaan awe ge aya. Terus Sabarahannya 4 ting 5 itu 5 lah mun Ya, salah loba da geus 2000 sabaraha 2018 gitu mun teu salah oh, mah kejadian da. itu 2018. Tah naik we da urang teh batur mah geus persiapan make jaket ge wah siga ke garunung gitu da urang mah da can pernah ka gunung jadi jaket ge jaket touring we dipapake teh Setelan biasa we nya. setelan biasa we jaket touring Di mata Shopee. poek teh batu mah poek urang mah harurung jaket teh alus Baik. jadi ame teh leungit gitu dibatkeun mah alus gitu. Nah, eta teh kitu. Jam 12 penting Naik naik ke gunung. ke gunung.
tah naik trekking lumayan lah tah kesang teh di dinya teh nya cek babaturan teh cenah udah lah cenah capek bisa orang minum cenah teh geus minum teh pas di pertengahan nu ngaji pada di leuweung teh tapi aya bener aya jelema tapi teh yang di mana jelemana teh eta teh nyampokan mah suara nu ngaji teh aya nu ngaji we da kadengena siga nu ngaji tapi ja kurang teh nya dipikir teh nah tengah leuweung anu ngaji gitu kan nya positif we eta mah non naik terus capek ge naik we terus da sakedeung akhirna mah da teu ngeunakan nu ngaji mah urang naik itu ngajinya kudu mah da kudu ngahargaan sagala rupa ge gitu kan naik we teh bes pas hiji deui istirahat deui da capek pisan da karena awewe ge aya pan kidinya teh cenah capek istirahat we babaturan jam sabaraha teh kira-kira pas kisaran jam sabarahannya jam 1:30 gitu teh 1:30 mun salah mah 1:30 di leuweung berarti geus di tengah leuweung 1:30 eta teh kaayaan teh 1:30 tah 1:30 teh istirahat lah jual ningali aya gitu kan aya sasaungan jual aya pocong nya teh tapi batur mah teu naringali ting kunaon aya urang masuk ningali ngan polesong pocong jempe we kitu aya nu siga guling siga kitu teh bodas siga guling urang mah jempe we daripada dicaritakeun mah jadi sararieun gitu kan sabodo amat da di kitu mah da kabeh oge imahna gitu kan oke guys sia mah can oge naon Lanjut, kok yang lanjut. di ngadeng Lanjut, carita lanjut. Sorry, lanjut. aya saung terus ke aya saung. karek semut saung ngali pocong Nya, eta tah. da teu dicaritakeun nu bodas teu dicaritakeun ka babaturan teh keun oh di dinya unggul nu nempo lain teu tadi ngempo jualan ayo buru cenah teh geus mulai ieu lah geus daripada engke loba eureun mah iraha nepina di hayu-hayu hayu naik deui we tidinya teh aman lah tidinya mah nepikeun ka puncak teh nepi ka puncak jam 6:00 lah nya didinya teh hampir genep jam leuwih urangnya nya kapuaskeun lah hampir genep jaman capek ge da nepikeun ka kesang ge nepi ka boo-boo lah mun dibaatkeun Teureun-eureun eureun pas keur eta we hungkulnya pas keur nenda we urang teh nya singkat carita kieu turun pas turun teh da salahna ieu nya sareupna magrib turun teh sareupna magrib ai turun mah gancang pan ai turun mah turun gancang tah ieu mah nu katimpaana teh awewe babaturan katimpaana awewe babaturan tah awewe babaturan eta kala ka manehana nu ningali urang nu teu ningali gitu cenah mah aya nu nuturkeun aya awewe cenah nu nuturkeun cenah mah teh aya pas ditanya ternyata babaturan teh keur halangan mun dibatkeun keur hanyir lah iya ieu wanian nya keur halangan kitu naik kitu lain atuh aya mitosna nya aya halangan si awewe urang teh teu apal oge kitu nu lain oge teu apa karena sugan teh manehanana teu keur halangan gitu kan tapi da manehna pangalaman biasana tenah naon kitu nya keur halangan naon ngan pas pisan diguntur eta badan kaparengan pisan meureun nganana keur halangan teuing gunungna nyambereun ai Gunung Guntur mah di tanah Sunda pampir ka ieuna untuk Gunung Guntur oge sih iya sih sabarana mah alam terbuka tong baro alam terbuka gitu nya cuman manehna nu jadi anehna gitu pan biasa manehna geus ka mana-mana pengalaman lah awewe eta teh ka biasa mah biasa-biasa wae kitu nya lancar keur halangan keur naon oge biasa we lancar da anu diganti di luhurna oge dibawa deui ka handap gitu tahu nanti ngaping we tidinya teh da barudak teh jol parancar jauh tadi heula ka base camp akhirna urang teh jeung babaturan duaan awewe duaan jauh paraningali eta teh nepikeun ka base camp dituturkeun tah sugan teh nya di base camp teh geus aman geus packing mandi sagala ternyata teh masih kene aya di base camp teh nuturkeun jadinya teh nu ku anehna teh wah cuk urang teh nyawa kitu mah geus lah cuk urang teh ayo urang gancang we balik aman-aman teh di pom bensin pacirina naon teh tidinya aman tidinya teh eueuh nu nutur-nuturkeun deui cuman manehna masih kena trauma lah jadi naon eta teh dituturkeun we kunaon
Nyaeta sosok naon gitu. nya dilibatkeun mah nya awewe lah, sosok awewe nu meureun nungguan di dinya meureun Iya. ngambe apa kumaha. Cuman ya alhamdulillah sih dugi ka ayeuna oge teu kuna naon sih da meureun sigana ngambe wungkul manehna keur aya halangan sih di ditu wungkul sigana balik di ka ditu henteu naon teu kata terusan Situ boga ongkos oge meureunnya. nah sigana Situ kitu boga Da duduluran soalna meureun amun si balik ka sosokna dieu teh. balik di ka ditu teh ongkos manehanana sigana Sewa duduluran gitu, oge, dek nya. naik Grab sieun gitu da teu boga Android kena kitu Situ. nah eta carita mah sih sabarana mah tapi amun di pengalaman mistis mah sih mau beres saja Ya, sih amun lain dicerita. eta hunggulnya. Nya, lain eta Mbak, hunggul Ieu mah anu paling nepikeun ka ayeuna kainget teh kejadian Eta, eta. karena kan bisa kainget siga gitu karena pertama pisan gitu kan milu ka gunung urang biasana touring ka mamana tapi ayeuna milu ka gunung jeung pas pisan kejadian siga Sakali- kitu sakali naik, miluan aya nu kitu, gitunya. gitu kacarita mata rada kapikeun kaimpleng gitu buat jadi disebut trauma sih henteu dan warna ka gunung mah malah resep gitu emang orang teh capek gitu kan ka gunung teh tapi da kaubaran sih geus Iya. kaluhur mah gitu kan Bener. kumaha pemandanganana gitu geus boga hutang teh pokona mah leungit pinjol naon Turun tadi pom bensin aya deui nah eta aya deui gitu Nah, tadi kan cerita ti Akang Ijay ya. Nah, terus ieu ka Akang Ucup Piton atau Azfi gitu nya. Ah, ieu mah loba sigana mah ieu mah Anu loba euy. gampang lah ucup. Nu panggampangna we lah. Ucup. Ucup. Kumaha Cup? Pasti loba ieu mah euy. Coba sih kan Loba pisan ya. disingkat-singkat. Dia di mana ya cerita teh? Anu paling kainget pisan nepikeun ka ayeuna mah eueuh deui pas keur KKN. Wah, wah lain eta KKN Desa Penari. desa penari teh aweuna lain tapi urang lain eta. Lain carita eta. Itu mirip lah. Kumaha. Moal nah sih nya lain kampus Batur Unggul lain kampus urang unggul maksudnya kampus Batur oge meureun Ya. di nu masa KKN aya pernah lah ngalaman kejadian kayak gitu anu paling keren mah kieu na berkesan pan di kampung adat urang KKN Ya, kampung adat lah kampung gitu nya. adat Heeh. di Pangandaran aya hiji desa eta emang disakralkeun Oh ya, ku bupati, ku kepala desa, ku camatna aya di kecamatan Parigi, kecamatan Cikembulan, aya desa Sidomulih. Nah, desa Sidomulih aya di desa Cikalong, ngaranna ge kerennya Cikalong. loba kalong berarti nya teh Teuing malah walau kan soalna kan dina Cikalong bisi loba kalong loba kalong jeung teu nama. oh bisi gitu dah Samemeh apal si desa ieu sakral, disakralkeun ku wargana nya loba laranganna. Biasa weh da asa ngeunangeun pemandangan demi Allah ka sisi pantai. Beh ditu kan pasti sawah tanggal kalapa maju deui ka gunung walungan deui curug loba di dinya. Pokona mah ngeunangeun si desa teh tapi aneh nang disakralkeun. Yang bener tujuanna disakralkeun ameh kajaga meureunnya alamna nya. Si Itu di kelestarian eta na. Itu dirusak-rusak gitu. Ceritana kieu da teh. Bonceng awewe da caritana teh rek ieu sok sharing ning mun KKN pan antar desa jeung desa deui teh sapaya sharing program. Nyanyakeun kumaha program berjalan kumaha-kumahana. Meh teu poekeun pamparan ka dalam batur. Menit lah kadinya. Sore asar jam 3 tepi ka ditu jam 5 2 jam. Sore asar sore. Di jam 3 tepi ka desa Cikalong eta jam 5 sore. Tapi lah biasa ngobrol. Ini jam sabaraha cek orang dinya teh. Jeung KKN nya teh. Ini jam sabaraha tadi jam 3. Lah teuing nepikeun ka 2 jam. Jam 5. Urang ge pas keur itu dekat ka teun maneh, ka posko maneh, ngan setengah jam ge tepi. Hah? Setengah jam ge tepi. Heeh. Nah, jalan ka mana? Urang mah tadi jalan ka hareup cik urang teh. Henteu aya jalan motongna cenah. Oh, iya emang aya jalan motongna. Ya urang jalan hareup. Jadi muter urang mah kan jalan utamana jalan gitu nya. utama ke jalan raya heula. Oh. Asup deui ka gang. Ya, muter gitu Ieu mah motong jalur palingan setengah jam. Heeh. Oke. Kali ngobrol teh setengah genep
sareupna tah ari kebiasaan di lembur eta setengah genep teh pokona sareupna geus rek maju keadaan magrib teh ulah aya nu di luar imah. Oh, jadi mun geus magrib teh tong aya nu keluar lah kitu nya. Memeh adan memeh ada magrib teh. Sareupna teh ulah we nya ulah aya nu keluar imah. Nya. Tutupan panto, tutupan jendela, pokoknya kabeh nutup imah teh. Kabeh jelema di jero. Nya. Nu rek ka masjid cicing di masjid. Setengah genep maksa urang teh rek balik eta apal teh apaan teh apal kebiasaan. Urang rek balik, soalna aya janji. Bada isana teh nya aya kegiatan urang di pos ke urang. Aya janji. Maksa lah. Urang balik euy jigana ieu. Jam pangkarna mah moal we cek urang teh anjing bisi ieu beda posko oge cenah teh bisi ku kades teu geunah lah jeung ku warga. Diulah-ulah dikarek. Geus warga teh. Ulah-ulah mending mondok we kewe isukan isuk-isuk. Kunaon eta teh bisa kitu tah? Can dicaritakeun urang ge. Can. Ulah Oh, masih kena panjang gitu gitu. Ulah melang. Oh. Ulah melang. Maksa teh. Ah walau alam mah urang teh lah. Maksakeun meumpeng caang keneh. Asli da caang keneh. Daerah pantai mah da jam sakitu. Nya. Caang keneh keneh panon poe jam setengah genep teh. Si malah mah si warga di dinya di jam 5 ge geus aktivitas geus sepi. Warga di dinya wae geus teu ieu kitu nya. Embung lah kitu. Bung keluar. Singkat cerita maksa balik aing teh. Balik we nya. Balik. Ya atuh aya rek balik mah ting salamet kade hati-hati di jalanna. Di bekelan. Bekalan naon eta teh? Silet. Terus Jangan naon jangan ngaput eta teh. Silet mah pernah gitu kan silet. Oh, Dan silet cutter cutter jeung obeng. Teh ngabengkel eta Bang. Ting. Oh. Bisi kita Di bekelan eta. Silet cutter obeng gitu. Moal teu begal cik urang teh. Kabeneranna urang di posko urang ke posko Cikalong teh sok nyoren bedog. Oh nya. Jadi loba masih kene loba anu kitu lah nya begal-begal kan nyoren itu. bedog. Urang ge ngeuh pas keur di bekelan ieu sih. Cutter cenah teh meureun. Begal da emang si jalurna pas keur jalur hareup dan nu apalna eta kan jalur hareup. Pemukiman kan aya 5 imah, bleg leuweung rada panjang teh tinggi sabaraha kilo teh. Leuweung we nya. Leuweung tawang lah gitu. Naon pisan. Beras teh sawah lega. Si sawah teh lega gitu bentukna teh kotak. Jadi si jalan teh letter U. Kakara ieu lembur. Balik jalan nya deui. Pas di sawah pamit cerita pas di sawah jalan letter U kan kieu nya letter U nya. Muter lah gitu muter. Urang di dieu di puntas teh ketinggali kan jalan teh. Heeh. Anjing ceng teh kebenaran pisan anjing. Geus mulai poek. Anjing aya mobil ceng. Aya mobil gitu. Aya batur ya cek urang teh anjing. Nah buat urang sidik eta mobil soalnya lampu tukang beureum kan itu dua. Tuh. Di ketempo lah nya. Di hareup teh diberi urang teh anjing. Mobil teh. Pas keur geus nepi meuntas cek rasaan mah da jalankeun teh gancang urang teh. Mata kaya ngudag teh. Teu kaudag si mobil teh. Singkatna beres sawah rek ka leuweung teh kan langsung juga aya gapura langsung tanjakan gitu. Sup kadinya beuki anjing nah eueuh cenah teh teu kaudag wae ieu mobil. Mobil teh eueuh. Tiba-tiba eueuh we kitu nya. Pas keur tadi katingali teh. Pas keur gerbang atuh pisan. Kunang-kunang Gapura leuweung. Ieu mah Kunang-kunang segede dinosaurus ieu teh. Kunang-kunang. Diudag terus lah di jalur leuweung eta teh nya ka pengkol oge. Udah caritana bet keluar jalan raya. Lega we urang. Heeh. Da soalna aya urang teh aneh dakat positifna ieu mah teu kaudag si mobil teh gitu. Ngan awewe nu dibonceng ku urang. Tadi ngeuh teh cenah mobil leungit pas keur tanjakan. Loh. Padahal eta teh eueuh, maksudna eueuh simpang-simpang ka mana-mana tanjakan gitu nya. Tanjakan lurus, lamun aya pertigaan mah bisa wae kan. Nya. Ieu mah eueuh. Ieu mah jalan lurus. Cing, tenangkeun heula urang teh tenangkeun pikirnya di jalan teh eureun heula. Da kan jauh keneh tah karek keluar jalan raya rek ka posko urang deui. Cing, aing teh ngahul. Leungit gitu da urang mah rasaan teu kaudag cek urang teh. Cek we. Pas keur tanjakan demi Allah leungit. Balik ke posko. Untung teh nya eueuh nu geuring biasa mun nempon kitu sok panas diri ieu teh. Balik we ka posko. Kontak we ka nu orang nu KKN di dinya babaturan KKN dinya. Urang tadi manggih mobil cek urang teh. Urang teh diudag jangan tapi teu kaudag gini.
jika lampu tukang 2 gitu tapi pas keur tanjakan perbah leuweung leungit kurang teh zaman BBM kene can aya WhatsApp Oh, zaman BBM Wah, eta mah zaman urdu atuh. zaman BBM kene Eta mah zaman urdu asli. di dungku heeh. langsung nelpon biasa manehna Heeh. udah hese sinyal daerah si Cikalong eta teh telepon tapi mana eta geus tepi nah. Ieu urang geus di posko teh geus duanana curang teh teu naon aman untung cenah euy maneh salamet cenah da orang dieu mah palebah manggih nu kitu teh nya Nya, naon kitu nya? pasti ieu Pasti ngalaman negatif we gitu. naon eta cek urang teh begal tah naon lain cenah cuma sebutkeun lah eta teh si rupana emang segede mobil gitu Jadi siga mobil lah gitu. Cek sih, Pak. Segede mobil segede gitu. mobil gitu ternyata nu beureum 2 teh matana Oh, panona berarti lain lampu dari berarti. lampu mata rupa segede mobil eta teh panona segede lampu tukang mobil ternyata aya rupana juga kumaha cenah urang amit-amit embung cenah teh mun kudu panggih deui mah cenah komo panggih jeung wujud aslina mah nya rupana mah nya kitu we ai apal anu belang mah Gitu nya. cuma dengan pedah panonan teu 2 Lanjut, Pak. gitu orang teh rupana belang panonan teu hiji teu 2 juga lampu mobil eta panonan emang saawak-awak teh panon hungkul Jadi panon berarti. gitu nah nya malah katelahna di lembur eta nya si sambar nyawa teh eta saha anu panggih jeung eta kasibat atawa kasibat teh maksudnya katoel Nya. kapencerong ku matana nya walau alam tapal kacaritakeunna nasibna goreng wae gitu. Komoditas nepikeun ka di udag gitunya. Ngaranna sama apa niatna urang mah rek ngudag Teh da mea batur gitu nya. Mea batur gitu mobil. Mea batur lah kan gitu. palebah ngadenge sorana Efek teh. jeung emang kasusna juga gitu tapi emang eta beres balik tidinya kaayaan di posko urang langsung mencekam beres kejadian urang kelakan mobil jam 12 peuting di soda-sorangan aya nu ngadehem terus urang beres masak erek tuang aya ngatuh euy nah nyebut itu bahkan keur ngadekor erek evaluasi akhir kan nyen pertunjukannya ngamural benteng tukangan benteng eta lapang terus benteng deui aya tangkal gede aya ngalukis teh ngalukis awewe nya geulis gitu ngalukis ke awewe juk seuri juga abi alah ada dedenya Haji paas eta euy. Kena gambar itu. dirangkum eta Ada merinding aja. jadi nama beres namanya balik sabaraha urang nya 300 orang peserta KKN balik di Pangandaran tipes kabeh. Angin. Tipes kabeh. Angin lah gitu. Nya eta mah kecapean Ya mungkin, kecapean. Tapi eta sih pengalaman anu nepikeun ka ayeuna kainget gitu. Atak sono ka Pangandaran. Bener sih. Ini hiji di pantai, ini hiji di gunung. Jadi saya teh beli teh ka mana hatinya. Anu aman masih ulin mah ning ka mall sih. Mall Tapi kita teuing, leuwih horor. mall kita Lain kitu teuing sih. mall teh leuwih horor. Horor kanu dompet, horor kanu panon teh tinggal ieu. Bener sih. Si loba bolieun si ai ka mall mah Ka eta horor teh. Kamu Ede itu kan. mau ka Bogoh mah lebih horornya. Nah, eta. Deui Ede itu kan ya caritana ieu. Pasti loba akak ieu. Amun dicaritakeun panjang sih dek di hiji-hiji wae Nah, resep kitu euy. Mun panjang urang boga hiji deui ya. Mun panjang tenan leuwih panjang leuwih leuwih caritana leuwih. Kumun leuwih loba. Tapi sih amun ieu mah boga carita pondok kitu nya. Carita kieu. Ieu mah Heup. Pondok. si oi. Itu pondok teuing itu. Kan teu pondok sakitu atuh. Urang teh kan boga kamar di luhur. Kamar gitu. Kamar di luhur. Da badan urang mah da meureun asli nu bogana meureunnya Iya, eta teh bogana. bogana gitu kan. Amun unggal aya babaturan teh mararondok biasana sok mararondok di imah teh kan. Da resep mararondok amun ieu teh kumpul-kumpul peuting mondok.
tah nu digangguna teh babaturan wae nu anyar mun curang mah selamat datang hayang kenalan urang mah kitu nya da sagala-gala ge da kudu ku ieu ku baso nya aya ku basa ku baso oh basa baturan teh jo da keur peureum urang teh geus peureum nya tengah peuting teh jo baturan teh jo keur main naon sih eta teh game naon eta teh anu ML oh ML naon mah ML teh Mobile Legend oh Mobile Legend can eta Making Love kur ngarokok we di luar teh da aya halaman di hareupna teh keur main ML keur ngarokok da kadenge jo tuturubun gubrak jero hate teh kunaon ieu budak ceng teh nya jelema teh kunaon keun we tadi caritakeun teu da tunuh teh apa non teh meureun nya iya tah pas isuk ditanyakeun ai maneh kunaon ceng teh peuting juga guru bukan da maneh can sare da kadenge ceuri mah curang teh kitu nya heuh cenah keur peuting teh jual aya nu ceurik cenah ngomong kitu aing merinding tinggal jadina teh merinding deui asli sarua padahal ada kamar sorangan tapi da jual merinding mah da alhamdulillah teh ka urang mah meureun da karena biasa sieun atuh da ka didinya mah heuh kitu da geus penghunina kitu aya urang mah jual aya nu ceurik cenah mata urang ijo kudu ngusu we ka jero cenah tah selama urang sareta teh jual masih kene cenah da cenah mah cenah amun misalnya ceurik na lalaun teh berarti deukeut ini cenah mitosna mitosna amun ceurik na jauh mun nyamun jauh berarti deukeut deukeut jauh berarti jauh cenah urang teh da ieu mah sakadenge teh jauh berarti asa deukeut cenah urang teh kitu teu naon cek urang teh ieu mah mun cek urang mah hayang kenalan cek urang teh dikitukeun moal naon moal cenah teh da ieu mah teh biasa cenah da di imah urang da anggapna imah maneh mah atuh teu perkampungan teuing cenah omongna teh kitu warga loba bandat warga tapi aya nu kitu cenah omongna teh eukeun bae cek urang da kabeh imah ge ayaan cek urang teh kan meureun hayang kenalan tah geus beres eta teh hiji babaturan ganti deui eta teh babaturan teh aya deui babaturan gawe milu di sare geus milu sare teh kitu deui sarua manggihan deui ngadeng wah berarti bener ieu mah cek urang teh hayang kenalan cek urang teh ieu mah tapi da alhamdulillah ka urang mah kitu kan nya nah lain hayang ditemongan hayang di ngadenge nu karitu nya urang oge da anggar ngadenge dambung sabarana mah kitu kan nya tapi da alhamdulillahna kitu nya da ka urang meureun karunyaeun meureun pakumaha teuing geus kenalan geus bosen meureun ningali bebeungetan ciga urang mah sieun urang wae da sieun mun sakarek ningali nah kitu sarua eta ge sarua digangguna teh kitu anu ceurik deui ceurik kitu dipikir teh kunaon nya ieu teh anu nunggu teh sok ceurik wae kan yang ngadoa lah urang teh moal salat teh nya bisingna kitu kan babaturan teh jadi tidinya teh arembung monok teh di imah teh da kana sieun teh ya karena aya nu kitu wae ayeuna jadi ngadoa lah tidinya teh da kitu mah perlu didoakeun nya urang teh me katarima iman Islamna pakumaha gitu ya alhamdulillah nah tadi sempat tidinya orang ngadoa ka Allah ngamunajat kieu cing diieukeun di taman Islamna gitu kan nya mudah-mudahan tong dugi ka aya deui gitu kan nya ya alhamdulillah tidinya teh belas ya Allah ganti babaturan oge kitu nya aman teu we nama karena meureun da emang kudu dikitu didoakeun jadi mata kitu mah boh urang teh kieu nya boh di mana-mana misalna urang ade ka tempat naon da urang mah saling berdampingan gitu kan diibaratkeun saling berdampingan jadi kieu manehna teh mencoba mah goib lah bisa ningali urang tapi urang teh bisa ningali manehanana tah mata urang teh kudu saling ngahargaan teh kitu sesama saling menghargai tong waka dinu kitu jeung babaturan oge kudu saling menghargai teh eta kitu pan nah matak boh edek ulin ka mana boh ka mana teu anggar urang teh kudu jeung babaturan teh kudu jeung babaturan kudu didangu soalna tadi kan babaturan kudu ngehargaan babaturanna berarti ulin ka mana teh kudu jeung babaturan kumaha maksud henteu jadi kieu amun urang aya babaturan nek saluhureun nek sahana pun anggar kudu ngahargaan segala rupa oge saling menghargai babaturan beungharna urang itu napan cek urang Sunda mepet amit ngalamenta naon eta teh
mipit kudu amit nya urang teh mun rek mipit teh kan nyawang nempo mipit kudu pamit heula ngala kudu bebeja heula nya kitu nya mana dibatkeun siga kitu siga urang boh elek ka mana di kamana anggar kudu boh mukakeun pantau boh urang elek ngalangkah ta eta teh diibatkeun bismillah mun teu assalamualaikum ta eta kasalamatan urang teh gitu kan bener mata boh jadi alhamdulillah we amun misalna urang geus nerapkeun dinu kitu urang ge moal aya nanaon ka diri urang sorangan teh bener bah bener moal aya nanaon karena aku alhamdulillah urang gitu mata bahwa urang elek indit urang babacaan urang elek ka tempat naon urang pamitan cek batur mah di dieu tempat ieu teh horor apa kumanya karena urangna niatna bener ka manehna bener nya alhamdulillah eueuh nanaon nya bener gitu karena salah BG gitu soalnya kan aktivitas besorangan ya jarang balik ka ieu mah beurang keneh gitu jam 7 jam 8 penting mah tara we pokona liwat pasti liwatnya jam 12 jam 2 paling beurang teh berarti balik ka ieu mah teh jam 12 berarti tapi nya dikersakeunna henteu manggihna naon mah nya karena kan tak eta kuniata mata da makhluk nu kitu mah amun niatan urang geus goreng pasti ka urang na oge pasti goreng bener kitu we yang bener eta pan bala-bala gehu eta niatna goreng berarti gorengan eta mah sia mah da lapar aing tah kitu urang mah caritana nah terus ieu kumaha ya bisi aya deui anu caritaan anu pasti loba tuh nya lebih sih ieu sih mun ai saya mah da orang milenial jadi tidak urangnya sebenarnya mah milenial kan kajebak tidak sering melihat tapi tidak inilah urang ge engke lah caritanya gampang milenial kan kajebak urang teh jadi kaum minoritas di keluarga sorangan soalnya beda bidang sorangan urang bidang namanya bidang konsumsi kumaha eta keur KKN ieu keur KKN deui teh tuh ieu mah hantamnya KKN semua apaan urang mah sok remen keluar kotanya ke pelosok pisan ke pelosok teh pelosok pisan urang sok tukang nabuh mah nabuh sih teh nabuh aing teh cok nabuh naon nabuh teung kabah tabuh nanya ai nu kitu kan sok erat kaitanna jeung ritual mistisnya nya soalnya si bentuk-bentuk seni pertunjukan anu hirup di Tatar Sunda berawal dari ritual sebelum akhirnya jadi hiburan teh berawal dari ritual matak sangat erat kaitannya jeung hal-hal mistik nah tuh ieu mah pernah sarua eta ge sih kasusna hampir mirip jeung pas keur KKN nya di Lembur eta emang aya jembatan beres jembatan teh makam tah si pentas jembatan eta teh si makam eta teh emang kawasan salingkup eta teh terletakkeun lah sangat meureun cek urang teh eta sangat aya linmas biasana sok ngaronda teh lain linmas unggul da di Lembur mah kan di jadwal nya hansip pernah linmas nya linmas hansip sarua bae bisi beda di Lembur mah kan gotong royong teh nya sauyunan teh jeung warga-warga nangge ngilu ngaronda penting di sasak eta iki carita di si warga nanya lain pengalaman urang pribadi dan kebenaran keur kalembur eta panjang gitu si wargana carita penting keur ngaronda ieu teh si anu bagian ronda teh ai si pos ronda teh pas sasak pisan pos ronda sasak baituna nih pentasieun sasak makam teh penting aya keur ngaronda ti sasak teh arah pos reka makam aya awewe ngaliwat maksudna mah di bajaan ya teh aduh itu awewe wah kieu penting ka mana meureun eta cek si nu jaga teh penting ka mana ieu awewe nama ka jeung rek ka ditu beraku rek ka pasar we ya kieu itu jam sabaraha pasar acan muka meureun cek ngarona teh digerohan lah kudu ngarona teh neng ka mana na penting make jeung rek mentas sasak kadinya ngaliwat tong kali itu tong mentas sasak nah itu makam itu teh sangat neng digerohan sakali teu ngadenge 2 kali anjing buah torek na meureun teh bari ngalonyeng dan nyarita teh cuek meureun
jing buat torek cenah itu awewe teh cerokeun neng tong kadinya tong lihat kadinya sangat itu makam teh cing disampeurkeun lah da dijerokeun teh sampeurkeun tepak neng tong kadi tuh nah waya kieu peuting-peuting nah sangat nah si ieu teh sangat nah da kan nganggapna jelema biasa nah awewe da geulis nah cik si baga teh neng tong kadinya sangat tong kadinya itu makam tuh sangat nah itu mah loba nu kawenehan komo wayah kieu komo neng sorangan pas ngaliuk bari ngaharewa sia awewe teh kan bae bapak da bege geus maot Aduh. Anjir dak joke. Nah bisa nembalan gitu nya. ngepecir dah itu ngaranna eueuh pas ronda ge beureun dibongkar geus tong aerona lumur ieu lah bingung pusing teu bisa ngabedakeun aja halus urang Ai bapak da bikin penunggu di dia ai bapak rek naon ka dieu cenah. saat cananya gitu teh tinggal heula sukuna amun sukuna napak tah eta jelema eta mah rada pedagolis meureun padahal geulis nya gitu pan nya maksudna mah hayang jadi pahlawan teh neng tong kadinya sanget gitu neng tong nya keun bae paduli da bege geus maot aja awewe teh hari teh curi ieu teh ngarona teh parupa wae tanu kitu kudu ieu heula Ai ya tuh udah pasti soak atau udah kudu pingsan dah pingsan aing. ya emang kusem mata lah lihat teh curi gening nembalan karena namun urang mah geus geumpeur tah kitu sih eta mah meh teu keung teuing tapi sih bener konyol oge sih eta mah Nya sih kan biasa nama kan lamun ningali ieu teh tinggal cik cenah nah. kan aya Napak cenah teu, mah napak mun teu, napak cenah. cenah berarti eta mah jelema asli Napak mah teh eta tukangna bolong teh gitu kan. mun ada ngalayang tah eta mah berarti kan lain jelema gitu kan ya kuduna ningali heula eta kuduna mah da meureun pedagolis meureun ningali Gitu gelis nafsu mah masukkan we si neng teh kitu nya hilap kitu nya ngumpung aya saung gitu. Ayo baik gitu mah mun sakitu beureun nya gitu yang episode ayeuna mah kayak urang milarian di tapi otak. engke mah bisa di itu parabot abi di gamelan Alah eta mah rada ieu euy. eta gampang. rada keren eta eta soalna cenah ceuk batur gitu eta kan bisa berapa kali pindah tempatnya 1 2 3 4 kali pindah tempat ceuk anu ngajaga tempatna jelema nya anu ngajaga tempatna sok minum di sada sorangan di gamelan teh nya sih loba cerita mun di masalah gamelan gitu mah pan cenah mah barang-barang naonnya sakral cenah kan teu meunang kadang-kadang cenah aya beja teu meunang dilengkahan teu meunang lain berarti kan eta teh anggapan barang eta teh bener-bener disakralkeun gitu kan kadang amun disakralkeun kitu teh nya sok aya penungguna gitu teu disakralkeun sih sebenarnya mah pan aya di nu gamelan eta kan aya unsur logam aya logam teh nu taneuh nya ari nu lelembutan nu karar itu nya cicingna nya ngancingna di nu taneuh pasti safrekuensi tah si taneuh jeung si logam teh tah Itu tah lain ku sangat-sangat wae aya ieuna lah gitu. Ada unsur-unsur filosofina. Sakitu wae kitu nya. Gitu orang ieu lah. Ngelaren di carita-carita. Mun yoge da tos rada arek bade ka subuh gitu. Aduh. Itu kopi gitu CF itu aduh. Mun sakitu meureun nya nuhun pisan ka Akang Ucu sareng ka Akang Ijay gitu. Tos ngiringan ieu nan sharing-sharing cerita horor. Ini horor lah kita juri gitu. Mung sakitu wae di saya kitu nya. Kelah kurang suganan aya cerita-cerita nu lain-lain deui gitu kan. Nu leuwih horor terus milarian konsep-konsep nu leuwih pikasieun deui gitu. Ya. Kan orang sabari telusur gitu lah. Bari penelusuran apa bari bincang-bincang kieu ge abi jeung Kang Iqbal ngobrol ieu gantung diri eta kan geueung sarua wae eta ge. Astagfirullah. Ngorbankeun aing sama kitu mah. Apa konsep-konsep anu ieu. Eta mah konsep atau sama ngabunuh aing. Mau balik ge mau expecting. Parupa wae. Sakitu beureun nya ti abi. Wabil topik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bray. Ini